Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Anu Oge Koordinator PPKM Luar Jawa Bali Airlangga Hartanto ngeceskin, pamarentah nyindeken bakal nambahan omber pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM keur luareun Jawa jeung Bali, dimimiti tanggal 8 tepi ka 22 November 2021, kalawan kriteria level assessment ditambahan kucangkingan vaksinasi. Airlangga Hartanto nandeskin secara gembleng dina laporan WHO Situation Report per 3 November 2021, sakumna provinsi di sakuliah Indonesia nincak hambalan tata level hiji atau kasus nepana arang. Eta hal teh luyu kana tumuhna kasus aktif di luareun Jawa tur Bali per 7 November 2021 anu nitih 5.566 kasus atau 0,4% tina jumlah kasus nasional. Eta jumlah anu sakitu teh turun 87,5% tina puncer kasus aktif di luareun Jawa Bali tanggal 6 Agustus 2021. Lian tigitu kasus COVID-19 poean niti 458 kasus kalawan tren ngurangan 88,5% tina puncerna bulan Agustus 2021. Ari kasus aktif di luareun Jawa Bali nyumbang 51,42% tina jumlah kasus nasional. Sakumna kota tur kabupaten di luareun Jawa katut Bali tayanu statusna PPKM level 4. 160 kota tur kabupaten PPKM level 3, kota jeung kabupaten level 2 meh 175. Turta 51 kota jeung kabupaten ngalarapkeun PPKM level 1.